Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Damang kanca. Alhamdulillah kanca tepang di sarang Abah Awi. Rauh Kang Kevin. Mangga kanca sok ah. Madep. Ulah hilap kopi oge lalawuhna supados anteng kanca. Kumwae kasadayana kanca Abah nu milandep mikaresep kana dongeng Sunda. Sakuliah dunya pokona mah gak aya guna sarang mangpaatna. Atuh sateuacan oge dilajeng Abah ngahaturkeun nuhun ka Pustaka Jaya kiblat buku utama anu parantos masihan widi kanggo Abah ngadongeng ngalajengkeun ieu hanca. Mangga nyengakeun kanca Sumeren kana papasten biasana Bapak S. Sukandar. Kanca dangu sadayana kamari teh nembe dugi ka kababuk kuna rekelna harga sagarupa bahan-bahan ngadadak dianggeuskeun kumaha teu dianggeuskeun kumaha da puguh geus neken kontrak sarta geus narima persekot mangkaning pagaweanana teh ngajadi jaminan pikeun kahareupna maju mundurna gumantung kana tapak lacak ayeuna lantaran dihenteu-henteu oge kasebut nyeun bangunan bertingkat nu bakal jadi kamegahan kota piraku onam kudu direwoykeun atawa sinatului ngarangkai teu dianggeuskeun mah urang lajengkeun karasa salahna bari karasa kaduhungna deui. Lumeh duit persekot nugis katarimana lain tului diberikan kana bahan-bahan. Tapi gegedena gus dimonyah-monyah ker kepentingan pribadina. Da cacak harita muntegawok teing mah. Ngarawu piuntungenana bari boga ijiran kana kaayan harga-harga nute bisa diandalkan angerna. Kawasna dina parangna kudu ngalaman rugi ge. Mual matak eulegegan nyekek beheng. Cekes, bakunrat ngotretken kayu api. Pernyun udud, bari panona mencerong kana surat anu aya di hareupeunana dina luhur meja. Kawas anu panasaran, hayang nengetan sakali deui kana eusina. Kop surat teh dicokot, tuluy dibaca. Demi unina kieu. Dengan hormat, membalas surat tuan tentang permintaan biaya tambahan mengenai pembangunan pertokoan bertingkat sebesar 20 juta. Berhubung terjadinya kenaikan harga bahan-bahan yang tidak terduga sebelumnya. Bersama ini, kami beritahukan bahwa sesuai dengan kontrak yang telah ditandatangani setahun yang lalu, antara perusahaan tuan, CP Pemborong Bangunan Cahaya, dan perusahaan kami PT Perdagangan Surya Medal, maka dengan sangat menyesal tak dapat kami mengabulkannya. Dan segala sesuatu kini adalah sepenuhnya menjadi tanggung jawab perusahaan tuan untuk segera menyelesaikannya. Di mana pembangunan itu ternyata sudah mengalami kelambatan lebih kurang 3 bulan lamanya dari rencana
sebagaimana yang tertera dalam kontrak pembangunan. Demikian agar Tuan menjadi maklum. PT Perdagangan Surya Medal, Direktur, tertanda Lam Sijan. Kancadang, katara kerung ngariut nak kulit tarang, lengena dipereupkeun kawas nukeheul, sarta bari digedor-gedor kana meja. Sedeng panona ngagiler ngareret ka sekretarisna, Romlah, nuker jongjon moropot ngetik. Rom, takundrat bibirna ngunyem bari ngekesek kuntung ududna kana asbak nu aya hareupeunana. Kah, balona ngareret bari ngarandeg ngetikna. Ari panunung kamana teu asup? Nyariosna mah bari ka dokter heula. Nages kaditu kitu. Saha nu gering? Ibuna. Nya. Can kaburu bae rek ngalongok teh. Tapi da geus rada mending beureun ayeuna mah. Nyarom. Ceuk Pakunrat. Sakinten saurna mah. Ah geuning mah kayaknya ho. Kamari sonten abdi ka Bumina. Ah syukur we atuh. Ari hideung mah. Keun bapa oge sugan engke sore rek kaditu. Jep deui repeh taya nunuluykeun nyarita. Atuh Romlah derak-dek dewe ngetik neruskeun hanca pagaweanana. Sedeng Pakunrat jung nangtung tuluy leumpang ka lebah lawang. Bareng jeung Braina mukakeun panto, torojol teh Pani jeung baturna Joni. Naon di? Ceuk Pakunrat bari meundeutkeun panto sarta terus ngajak diuk dina korsi di rohangan semah kawas nusieun kanyahoan ku Romlah. Teu angkat-angkatan tebih om. Ceuk Pani sanggeus pada ngariung dariuk. Kamana? Balon Pakunrat bari neuteup ka Pani. Wartos kamari angkat ka luar kota. Laras kitu om. Joni nanya bari ngotretkeun kayu api sarta pelenyun udud. Mohon om. Ceuk Pani bari ngarongkong rokok hareupeun Joni. Nya ka Sumedang kamari teh. Tapi teu lila da pabeberang ge geus aya deui di dieu. Nah kamari Pani ka dieu kitu. Sumohon om. Dupi di Sumedang, muka deui proyek naon, om. Pandi nanya deui, bangun penasaran. Lain di Sumedang bae proyek pembangunan mah. Malah di daerah sejen oge, loba anu ditawarkeun ka dieu garapanana. Ngan nya eta atuh. Ku teu kaharti. Boro-boro wani ngagarap proyek anu anyar. Apan anu ayeuna digarap oge. Duh, seuseut angeus. Duka kumaha pijadieunana. Ceuk Pakunrat bari ngarahuh kawas anu berat nuluykeun hanca caritaanana. Da sanajan dibalakeukeun oge, Pandi mah moal bisa nulungan. Paling-paling oge menta dijajanan. Sanggeus nyeuseup rokona sababaraha saseupan nu bangun kacida nikmatna. Pok deui Joni nanya. Dupi margina kumaha, om? Ceuk Joni bari neuteup bangun bengong milu teu ngarti kana caritaanna Pakunrat. Nya babakuna mah beurat balapan jeung harga-harga bahan nu apung-apungan. Molon Pakunrat semu ngarahuh. Ari Pani ngahaja bae ka dieu teh. Puguh keur teu boga duit om teh. Nya ari sakalieun jajan mah aya we meureun. Nyaritana kitu teh bari ngodok saku calana tukang. Sok dikepeulkeun ka si Pani dua lamar ribuan. Nuhun atuh om. Ceuk Pani gerah. Nya kitu we atuh, puguh om teh deuk init. Ceuk Pakunrat bari jung nangtung sarta ngareret kana erloji tangana. Mohon permios we atuh om. Ceuk Joni bari terus ngaleos nuturkeun Pani.
kesempatan jadang. Sakedapan mah pakunrat ngajengjen. Bari panona mencrong kapani jeung ka Joni anu geus celak manten boncengan dina Vespa. Terus ngadius ninggalkeun pakarangan kantor. Rorongo-rorongo teh aya bae sakikeur susah teh. Disangkana mah gudangna duit we. Heh. Bari kojenggang pakunrat asup ka kamar kantorna. Karek ogegek diuk dina korsina. Geus reg aya opal beureum. Nu eureun hareupeun kantorna. Sidik Pak Haji Juned ti pausahaan bata. Tapi teu direret, da geus puguh anu rek nagih. Cacak lamun seug teu kapiheulaan kanyahoan mah kunu aya dina mobil. Kawasna kana tuluy disumputan. Trok trok trok. Pak Haji Juned ngetrokan kana panto. Jung romlah nangtung. Lempang kalebah lawang. Berai mukakeun panto. Apa kunrat aya neng? Cek Pak Haji Juned. Aya mangga kalebet. Olon romlah bari imut hormat. Ah kumaha Pak Haji damang. Cek Pak Kunrat bari ngasonggen leungeun ngajak kesalaman. Pangestu den. Sawangsuna kumaha aden damang. Mani asa tos lami tetepang teh. Di antos-antos angkat karo rompok teu aya bae. Cek Pak Haji Juned bari gek diuk dina korsi hareupeun meja tulis. Ari Nunung aya ka ditu Pak Haji. Cek Pak Kunrat nyeun piandel. Teu aya den. Malah boh aden boh den Nunung. Ti minggu itu keneh ku bapa teh di antos-antos. Mana nembe mah sakalian we ka kota ngahaja teras ka dieu. Kumaha tuh den? Buruh alit mah geuning henteu tararangan di teu aya. Mangkaning kacida pisan diancokeunana artos ti dieu teh. Walon Pak Haji Juned. Leres. Mana nembe Nunung di jurungan teras ka bapa oge ku abdi teh. Namung duka hasil duka henteu artosna. Margi di dieu oge nya kitu. Sambian sareng ucelak ecelok heula. Eta ge sanes teu maratoskeun. Kantenan emut nama. Namung kumaha? Apan bapa ge langkung uninga. Bangunanna oge teu acan rengse sadayana. Walon Pak Kunrat bangun ngageuri hayang dipikarunya ku Pak Haji Juned anu nagih. Nya sami bae. Sanaos bapa oge nya kitu. Pan cicilan ti aden teu kurep kana mayar buru-buru acan. Urora aya gegeuleunana keur bapa. Dupi nu sakantuna salaresna sabaraha deui. Ari aden. Nyanger keneh we. Kapan nu tilu sasi ka dieu mah teu acan pisan. Cicilanana teh teu ageung. Kantun 2 juta deui. Ari kahoyong bapa mah nya eta supados tiasa kabantun we ku bapa sadayana ayeuna. Kanca dangu sadayana. Pak Kunrat ngahuleng sajongjongan mah. Didinya cekes ngotrekeun kayu api. Palenyun udud atuh pok deui Pak Haji neruskeun caritana. Pokna. Margi kalintang. Abotna kanggo bapa upami teras-terasan sina gantung kitu mah mangga bae geragalih ku aden. Mastikeun sakitu marupina moal tiasa. Namung duka kumaha hasilna Nunung bae panginten. Nya eta nu ayeuna ku abdi di jurungan teras ka bapa. Pak Kunrat nyeun ekol piandal deui ngarah semah nu dising hareupan buru-buru nyingkah. Kumaha atuh bapa teh ari kedah ngarep-ngarep karangkang heulang mah. Nu teu acan aya puguh hasilna. Rupina anger-anger keneh moal aya kacendekan. Leuhung upami de Nunung hasil. Dina henteuna mah panginten kana nyamos deui.
Bari bieung teuing teras ka bapa. Bari bieung teuing teras ka bapa. Sanes kitu. Pak Haji mencerong ka Pak Kunrat. Nu bangun teu kireum-kireum. Es tuning poksang pisan. Bari nyerbungkeun haseup rokona. Namung daku abdi teh parantos di omat-omat pisan. Hasil teu hasil kedah teras nepangan ka bapa. Oh namung. Namung kumaha deui, Pak? Sumuhun kanggo bapa mah. Tangtosna oge sanes ngarep-ngarep nu teu hasilna. Margi mah gawe geragalih. Ngagantung parantos aya kana tilu sasihna. Kaopat nu keur di jalanan. Ngamblak artos teu tiasa golang. Nu hartosna kanggo bapa mah nyarugal ku pangaos. Nyaku tambih ngamulna ajen artos. Sadayana atos dileresken eta mah, Pak. Pak Kunrat megat kalimah. Bari tungkul ngekesek kuntung kana asbak. Jadi kumaha tuh ka kacindekanana? Supados aya cekeleun bapa yeuh sareng piraku bapa kedah wangsul lengoh pisan mah. Pak Haji bangun geus teu sabar. Sumuhun. Kitu sanggap abdi oge. Kumaha hasilna bae nunung, nunuju di jurungan ikhtiar ayeuna. Teu gampil atuh da Pak, milirian artos ageung-ageung kitu mah. Oh, nyeseur. Teu cara gampilna aden nyarak barang ti bapanya. Cek Pak Haji Juned bangun kesel jeung jengkel. Da terus pamit bari rada ngekebrugkeun panto. Dasar haji. Cek Pak Kunrat kukulutus bari ngareret ka Romlah nungan ukur mesem. Geus beurang geuning teh. Pak Kunrat ngilikan eroji tangana. Sumuhun, parantos tabuh satu. Cek Romlah bari ngilikan erojina deui. Poe Sabtu deui nya. Jung we atuh, Rom bisi deuk balik mah. Keun bapa mah pandeuri aya keneh anggeus keuneun. Pang mentakeun kunci we ka Mang Aming. Cek Pak Kunrat bari tanggah sarta nyampaikeun pundukna kana panyarendean korsi. Sanggeus Mang nyokotkeun kunci panto sarta dipasrahkeun ka Pak Kunrat. Leos bae Romlah mah mulang ka imahna. Kanca dangu sadayana. Pagawe Pak Kunrat kabeh geus budal baralik. Nu tinggal Pak Kunrat nyorangan ngahaja ninggalkeun maneh. Nu dadakuna ka sekretaris mah cenah aya keneh pagawean anggeus keuneun. Tapi teu kitu buktina mah. Da taya hanca nu digarapna. Nu puguh mah ukur bangun nu bingung. Pulang-huleng kawas nu mikiran maneh. Hatena marojengja kabawa ku bagja nu salah larapna. Bohongan, mangprung, hayang ngaronjang nu ngangkang di awang-awang. Ari geus kahontal dipake aral subaha. Boga rasa can nincak kana puncakna. Anu tadina ngan ukur sakadar rek sahinasna. Kadar aya sampeur-sampeureun anak kahareup. Sesana tina bekal nepi ka kolot. Ulah ripuh teuing dina parengna umur geus tokroh-tokroh. Tuluyna mah kahudang ku rasa mokahaan. Rasa maneh hirup diparengkeun mujur loba untung. Bari jeung hayang leuwih tuluy cukul. Bet kaheab ku pirajeunan. Ku hawa maen tina kajurung ku babarina. Bisa ngeduk untung tina enteng. Poho kawasna mah atawa sama sakali geus henteu jadi kadali sagala papatah kolotna baheula. Jaman manehna keur budak ari geus kalimpudan ku nafsu mah antukna kadalon-dalon malah kana sisindiran nu jaman keur budak sakitu norolang apalna ge ukur norolang omong-omong kosong
bari teu kapetik eusina. Cara ceuk kakawihanana mun keur pareng anteng ulin di pipir nyorangan. Cenah. Tukang semen, tukang sapatu, ari balik ka Cikajang. Tukang main, tukang adu, ari balik di Taranjang. Kanca dangu. Ari pek ayeuna geus kolot, bet lain disingkahan. Kalah kahayoh dilakonan. Malah geus eleh ge duluy bae maceuh. Pedah tadina kungsi dibere meunang sakali. Atuh ayeuna dina elehna teh make hayang nebus pawit. Teu semet sakitu bae. Geus sacampuran jeung jelema-jelema rucah sarakah mah. Apan manehna sorangan oge tuluy kasedot ku ulekan rucah awuntah. Pedah boga angkeuhan baris kasartaan kupakeuna. Hayang nu kumaha oge. Gelempongan ping-ping konengna teh baris bisa dibeuli ku duit mah. Kitu pandanganana teh. Estuning nurutkeun kerteg hatena dina keur pinanggih jeung mujur. Malah kahayangna mah mun seug bisa umur oge hayang balik deui kana ngora. Kana umur 20 tahun. Da eta resep kajujukutan anu ngaremploh hejo mun domba teh mah. Ari ayeuna kawasna lain bingung pedah ngarasa kaduhung. Tapi susah kumikiran naon nurek dipakpawit geusan nyusul duit anu geus ledis dina lapak pamayanan. Mun lain banda nu kudu digarawolkeun. Hanas hutang geus raweuy bari ditagih ti ditu ti dieu. Bohongan ancoanana kaceot dipake ngadu jeung lacur. Kawasna teh geus teu kirim-kirim mersabenan nu nagih teh atawa rek tuluy nganggap jadi hutang hatong we daek bayar henteu entong. Trok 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 kada aya nu ngetrokan kana panto. Pakunrat ngan saukur cengkat bari teu nembalan. Leungeuna nu numpang dina meja ditungkupkeun kana beungeutna. Tungtung Ramona ditarik ka gigir. Sedengkeun dampal leungeuna diurutkeun kana pipina. Trok trok trok. Nu di luar ngetrokan deui. Atuh jung, Pakunrat nangtung. Bangun anu hoream rek mukakeun panto teh. Tapi ngadadak dina jero hatena make aya perasaan penasaran. Atuh brai bae. Panto teh dibuka bari satengah ngajenghok. Dumeh nu manco di lawang teh ngajak imut. Mutayalian ti Mike anu saterusna asup. Aeh, sugan teh saha? Ageuning nyaho aya di dieu. Nyaho ti saha? Ceuk Pakunrat bari meundeutkeun panto. Tina wirasa teh bari ngaliwat. Walona bari tuluy diuk dina korsi nu aya hareupeun Pakunrat. Jero atuh wirasat mah Mik. Pakunrat ngahehe seuri. Bari dampal leungeuna duanana dipuntangkeun kana tak-tak Mike. Diteuleukeun bari satengah dirames sagala. Geuning wayah kitu acan mulih. Overwerek Mike ngareret ku juru panona ka Pakunrat anu muntangan tukang enana. Nya ongkong aja di ngadagoan widadari turun ti kahyangan. Peda geus aya tretetna kana hate yen baris kadatangan ku tamu agung. Ceriosan pangolowan eta mah Mike ngareret deui. Lain Mik, lain pangolowan. Tapi eta teh kaikhlasan. Ceuk Pakunrat bari nepak-nepak punuk Mike. Aduh pisi Pandi, aya ka dieu Mike hatena mimiti sabil. Pedah karasa. Rasat geus digebruskeun kana jurang panggoda setan. Bari dirina ayeuna geus ngaraga dua. Pandi. Tadi aya ka dieu. Naon kitu Mik? Pakunrat ngalesotkeun Mike, terus diuk dina korsi parantina nyang hareup ka Mike. Bari panona neuteup teu ngiceup-ngiceup.
Tuh nyariosna naon gitu. Cek Mike marik neutep ka Pak Kunrat. Henteu. Teu ngobrolna naon ka Om mah. Ah. Nu leres piraku. Nyekeur naon di kilungan. Ongkodan teu lila deui di dina ge. Sanggeus menta duit kerjajan mah. Terus we manehna baralik. Mike balem. Di korona kawas nu lok-lokan. Siak pasemona ngadadak bangun nu pinuh ku kabingung. Perih sedih ku nasib dirina nu kawalahan teu kadalian ku imana anu loncer longger. Bari si Pandi anu tadi janji rek anu-anu. Buktina mah kalah maki hikeun dirina sorangan. Aduh pi Om nya ah kami ke. Pokna deui bari dareuda. Sarta neuteup kana beungeut Pak Kunrat nu katembongna ngadadak nyiak deui. Nya atuh puguh bae geulis. Ari kitu kumaha? Mohon. Mike teu kebat nyarita. Ngan bluk bae nyuuh kana meja bari sumegeruk. Henteu kuat nahan nyelekna kasedih anu minuhan sanubarina. Mike. Ke atuh heula geulis kunaon ieu teh ujug-ujug kitu sing percaya Mik bapanya ah kami ke teh ceuk Pak Kunrat anu hatena mah ngarasa kaget bari kawas anu teu surti Mik henteu nemalan nyegruk ngabudalkeun ka bingung ka hanjakal katut ka sedih ka peurihna ku cipanon nu dihareupeun lalaki kolot anu umurna 2,5 kalieunana anu geus ngarogahala ka dirina dina kaayaan keur sasar kaluluh ku pola nafsu sarakah peruh soteh lain dumeh bogoh masrahkeun diri lain katariku asih ukur samata-mata kabita kupang bibita dunya bari teu ngijir kana pibalukareunana anu bakal kasorang ari ayeuna sanggeus badan ngaraga dua kahormatan cacad bari moal aya gantina bet kakara karasa hanyakal ngunung-ngunung kaduhungna bari hate pinuh ku kasedih kapeurih polah urang duaan Om ceuk Mike dareuda sanggeus rada leler bari cengkat neuteup ka Pak Kunrat Mike mah nyanggakeun ka Om kumaha ngajahitna bibirang Mike kan cadang sadayana. Pak Kunrat semet mencerong bari teu ngomong sakemek-kemek acan. Kabingung katut karungsing nutita tadi minuhan sarta mangaruhan kana batin katut dirina. Barang ngadenge Mike kitu ngageurina ngadada kahudang deui. Malah kanceuh asa tambah kateumleuhan tanggung jawab. Bari samemehna oge lain kadinya niatna. Nuci keneh karasa ku Mike bakal jadi pangbeberah kasusah. Ari pek kitu peta jeung ucapna. Ngadadak asa nyeung runtah nu ngalumuk dina mejana. Naon teh ya Mike? Polah urang duaan teh. Pak Kunrat balaga bodo. Api-api teu ngarti. Mohon pada malahan Om. Aya buahna. Mike nyanggakeun ka Om. Walon Mike ngajelaskeun bari neuteup ku panon anu ramisak. Gampang atuh soal kitu mah Mik. Ceuk Pak Kunrat satengah meperhatena jeung Mike. Numawi langkung sae Om aya sumping ka papi. Margi nu kaemut ku Mike mah ku jalan eta. Nu panggampilna teh. Tekebat Mike nyaritana, kaburu ditempas manten ku Pak Kunrat. Kumaha? Dedengean teh kudu buru-buru datang ka papi. Atuh jalan kitu mah lain cara nurikip. Cing, rek dikamanakeun banget Nah rek tuluy diwirang ku Mike. Pokna Pak Kunrat matak pitu genaheun kana hate Mike anu keur ngabadanan. Namun ku Mike mah kaemut eta jalan urang saena
Cek Mike nyarita anak salancar. Salah. Nuki itu mah lain jalan anu rikip anu lantip. Tapi anu rikip mah nyaeta. Tekebat Pakunrat nyaritana kawas aya nu teu wani ngedalkeunana. Jadi kena susurumputan ka kaum duaan kitu, Om. Ka kaum. Rek naon make jig-jig ka kaum sagala. Rek ngadon kawin. Mike. Atuh soal kitu mah cukup ku jalan digugurkeun. Peun. Habis perkara. Pakundrat ngahaah seuri. Tapi ari awakna mah ting sariak, ting puriding, pinuh ku kasieun. Mayahan bibit tanpa dosanya. Jeuk Mike sinis. Demi ngajaga wiwirang Mike sorangan. Kaya jalan nulih babari tidinya. Pakundrat ranteng urat-urat tarangna. Kesang tiis ngadadak merolok dina tonggong. Mike ngabetem. Dumeh seutik oge teu nyangka. Pakundrat anu cenah nyaah jeung cinta teh bakal kitu kedalna. Bari karasana ngagasrukna kana lelembutan. Tuluy ngaleket teh. Asa leungit pamuntangan. Asa rempag tatapakan. Bumi alam ngadadak asa tungkeb. Poek mongkleng tuluy kiamat. Kalangkang gambar. Anu geus kalakonan sajero ieu. Kabeh bruh breh narembongan deui. Tapi teu matak ngahudang mawa panghegar. Ukur mawa tapak anu gudawang raheutna hate. Jungkrang lungkawing. Nuledug urut ngagulusur tapak ngagusur. Awak oge jadi raca pinuh ku cacad. Anu tadi nama. Disangka henteu pira. Sugan ukur bohak biasa. Bari teu ngandung peurah nanaon. Ari ayeuna karasa ngadon nyak serak nyanyautan bari tuluy bareuh kamalangkem tanda badan miraga dua geus tilu bulan. Berai deui ngalemeng kalangkang si Pandi anu geus ngolo-ngolo ngajak ngasruk ka nubala. Bari mapai-mapai si Jungkrang nu tadina mah kabek ku pamandangan endah pikabitaeun nu dina sabot keur pada kasengserem. Kupikar sepen. Tului sorangan pada ningalkan. Kawas nunga haja diwadalkan. Kada demit nunga gegeh didinya. Sina digusur. Disesep sari getih nak. Bari sidik deh. Si Pandi sasat tesa etik. Menang ruruba ladang awadalkan batur. Pakunrat nudiuk harapun anak semet netep. Mike kabirenge tambah siup. Selangsang. Ambe sengit nak ngegastruk nembus jajantung. Panona nu ciut barintit urut cerik bet bangun nangtang ngegeget. Biwirna nu ipis semu berem pikarunyaun bari sari-sari nu amis. Jung Pakunrat nangtung adon ngojengkang kagigiren Mike. Ceg leungeuna dicekel bari disangkeh di bawah nangtung. Mike. Om teh tetap cinta. Soal kitu perkara gampang. Soal nu teu perlu jadi pikir. Ceuk Pakunrat bari ngahareupkeun beungeut Mike. Nu leuleus bangun sumerah masrahkeun awak sakujur. Leuleus om teh cinta ka Mike. Mike tuluy ngalende kana rangkulan Pakunrat nu ti paparekat. Nya, om teh nyaah ka Mike. Om cinta ka Mike. Mike sing percaya. Pakunrat nyaritana daria. Sepi jempling, krehe comrek. Peuting ngahudang kakeueung. Luang asa sumoreang nyang hareupan beurang. Nu kadenge ukur sawarnaning sasatoan nu ngaliang. Kayaning jangkrik beunceuh jeung gaang di pipir gedong.
Ngikrikna jangkrik sada anu ngerik nyuat nyeit seseitan kana pikir anu marungkaut. Sora beunceuh kikiricitan sada nu keur ceurik pinuh ku kasedih. Sora gaang ngalaleuwang mutuh nambahan liwung. Sora bancet mah geus puguh, recet ngararajet hate. Beh jauh sada anjing babaung muraikeun jemplingna peuting nu pikakeungeun. Keur mah kaayaan harita teh poek mongkleng. Nyaan kumike mah karasa asa kareueung laleuwangna teh. Katuruk-turuk cuangcieung jauh ka Sintung Kalapa. Di Bandung ukur kasebut numpang dideungeun. Disakolakeun pikeun ngudag kamajuan ngarah bisa ngudag jeung marengan jaman kamajuan. Tegesing kolot mah ngajurung anak ka Bandung teh. Lain nundung sina kapidangdung ngadon ka sarung atawa sina kasasar kana lampah nu salah. Henteu jeung lain kitu niatan kolot mah. Tapi ngan saukur boga kahayang, anak jadi pinter, bager jeung bener. Disagigireun diterdak cageurna teh. Malah peupeujeuhna oge. Kade sing bisa ngajaga diri. Hirup di kota gede bari jauh jeung kolot. Ulah mangprung kawas kuda leupas ti gedogan. Ulah kabita ku carita anu direka-reka. Ulah gampang ka bandang. Ku omongan nu sari ngamong-mong. Nu dijero-jerona wungkul. Racun pangoloan nu bakal ngagebruskeun kana jurang kahinaan. Bekelna atawa pakarang panakisna ngan semet iman nu kanel bari ulah sok oleran. Sing mineng istighfar jeung ulah ninggalkeun kawajiban salat nu lima waktu. Milih batur jeung pibatureun ulah janji kadah bageur. Sabab tara langka aya sobat nu semet beungeutna bari hatena mah pinuh ku hasud. Dina parangna bongoh balangah hayang ngusrukeun. Atoh dina eueuh nyirik dina keur aya. Panas baran hayang ngungkulan teu sugema asa karumpak. Ari ayeuna wangsit kolot teh karasa kabeh. Rumasa oleran teu singset pageuh cawet. Kaduhungna ngunung-ngunung. Hanyakalna kabina-bina tugenah kareureuhnakeun. Bongan diri henteu pengkuh kukuh pancuh. Nyeri ka anu ngusrukeunana, nyeri ka anu ngagusurna. Nyeri ku tapak bohakna nu tuluy bareuh ka malangkem. Nyanyautan taya nu haat nulungan. Ngageuri ka sipandi kalah seuri. Entang-entanganana kalah kanyarekan lak-lak dasar. Nyebutkeun awewe oleran teu beunang didoja. Balaka ngadon ngumaha ka Pakunrat kalah luka leko loba ekol. Entang-entanganana ngadon ngajujurung nyieun petahianat ka bibit nu teu tuah teu dosa. Semet geget dina keur genahna bari kumadinya dina manggih tu genahna. Ngawaweleh ngupah ngapeh ngan sakadar dumeh can puas nepakeun birahi. Geus diladenan mah sirikna tetului najong. Lir nganggap karuntah nu kudu nyadek di jarian. Teu kaampeuh ku pisedihan. Tuluyna ngan segeruk bae mikeu ceurik bari nyaluuh kana anggel. Nalangsa ku badan nu geus miraga dua. Nyeri ku diri nu keur diteungteuinganan. Lewang ku jurang wiwirang nu kasang hareupan. Bari nu geus puguh boga pokalna nyieun wiwitan. Oge geuning kalah ka kekepehan ngepeskeun tanggung jawabna. Kasaha atuh nya kudu muntang. Kakolot teu warat ku era. Moal teu maik jamotrot. Kadangkala wani ngarangket ilang kanyaah leungit ka asih. Musna sagala-galana.
Ras kadinya beki sabil bae pikir teh. Bumi alam ge mani asa ngadadak tungkeb mongkleng lir geus deket kana kiamat. Aduh kanca cak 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 cak. I carita urang pungkas heula kanca nya. Insyaallah enjing jaga ning geto. Ye hanca urang lajengkeun deui. Muga urang aya dina kasehatan bari aya dina Widi Gusti masih kena di paparinan Yuswa. Hatur nuhun kanca. Hatur nuhun. Di carita urang tunda di hanjuang siang, tenden di handeuleum sieum. Paragi nyokot ninggalkeun mangsa datang sampeur deui. Hatur nuhun, hatur nuhun. Hapunten, hapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.